Bismillahirrahmanirrahim. Wa yustahabu sarang disunatkan naon ayyakufa yen nyaram si jalma asibiana kapirang-pirang budak awala saatin dina mimiti jam atawa dina mimiti waktu minal laili ti peuting. Berarti mimiti waktu peuting teh burit. Wa ayyugotia jeung yen nutupan si jalma al awania kana pirang-pirang wadah walau binahwi udin jeung sanajan kalawan saupamana kayu. Wadah nutina kai biasana di perkampungan mah wadah bajigur tina awi. Yu'radu anu dihalangkeun alaiha kana luhurna itu awani. Wa ayyugliko jeung yen nutupkeun si jalma golakoma asli nama nulakannya. Wayu gliko jeung yen nutupkeun si jalma atawa nulakan al abwaba kana pirang-pirang panto. Mun aya nama dikunci berarti nya musamian barina anu maca bismillah. Musamian barina anu nyebut Allah kana jenengan Allah berarti maca bismillahnya. Pihima dina itu anu dua nana. Mana anu dua nana teh? Dua nana teh wa ayu got a jeung wa ayyuglikol abwaba wa ayut pia jeung yen mareuman si jalma almasobiha kana pirang-pirang lampu inda naumi dina nalika sare tahtara urangnya wa lam jeung kudu nyaho anjeun atawa kanyahogan ku anjeun anna dzabhal hayawani kana saestuna mencitna sato albariji anu bangsa darat almakduri anu di Al-Makduri alaihi. Makduri teh anu dikawasaan, anu bisa dipencit di darat maksudna naon alaihi itu mencitna bikot ikuli hulkumin eta kalawan neutik saban-saban hulkum. Hulkum teh urat genggerongnya. Oh aya di dieu tafsirna wa huwa sareng ari hulkum teh eta makhrajun nafasi tempat kaluarna napas. Wa kulli mariin jeung neutik saban-saban urat mari. Wa huwa sareng ari mari teh eta majrotu ami tempat berjalana kadaharan. Tahtal hulkumi anu aya dina sahandapeun hulkum. Berarti dina genggerong teh aya dua urat. Hiji tempat berjalan napas, dua tempat berjalana kadaharan. Bikulli muhaddadin kalawan saban-saban anu diseseketan yajrohu anu bisa ngarahetan atawa natuan oh idopat berartinya yajrohu goiri azmin anu bisa natuan atawa ngarahetan anu salianti tulang wasinin jeng huntu. Jadi sanajan tulang seket jeng huntu seket bahkan waduprin jeng kuku seket tapi etama henteu menangnya kahadidin sapertikeun besi wakosbin jeng awi wazujajin jeng kaca wazahabin jeng emas wafidotin jeng perak fayarumu maka haram naon ma perkara mata anu paeh itu ma bisaklin kalawan barang berat katinggang besi asoba anu kena iya saklu teh min muhadadin karena itu ma mata tina anu diseketan au goirihi atawa tina lianti itu muhaddad kabun dukotin seperti ken kumis lain kumis meren bundukoh mah naon sok dina bedil teh mimis kumimis wa opal mimis dina bedil aya ning tina timah mimis bahasa Sunda mah. Wa in anharo jeng sanajan ngocorkan itu saklu asobahu adama kana getih. Wa abana jeng misahkan itu saklu asobah arosa kana hulukna. Auzubiha atawa dipencitna itu ma bikalin kalawan anu mintul. Layak tau anu henteu. Megatkan itu kal teh ila bikuwati dhabihi kajaba kalawan kekuatan anak anu mencit paliza maka kulantaran kitu yang bagi penting naon al isra'u ngagancang ke nana bikot il hulkumi karena megatkan anak hulkum genggerong na bihai sulayantahi kalawan sakira-kira hentana pe itu sato
ila harkatil madbuhi kana harkat madbuh tegasna geger pekan anu dipuncit sok aya ningis dipuncit hudang deui mudag qobla tama milqot i dina samemeh sampurnana megatkeun genggerongna.